Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapa miwah ibu anu kusim kuring dipihormat sareng rancang sadaya anu kusim kuring dipikadede. Langkung ti payun hayu urang sami-sami manjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat miwah salam tetep ngucur ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para keluargana, sahabatna, tabiin tabiatna tur dugi ka urang salaku umatna. Dina kesempatan ieu simkuring bade ngagaur tentang pergaulan bebas. Pala wargi sadaya, pergaulan ayeuna pikaresepan pisan sareng jauh tina nilai sosial anu aya di masyarakat. Para remaja ayeuna parantos ka jantenan sapertos narkoba, minum, seks bebas, jeung sajabina. Hasilna seueur rumaja anu kalengitan zaman jang kahareupna. Contona nyaeta narkoba. Rumaja anu murah kana narkoba bakal kacanduan sareng ngarusak otakna bahkan tiasa oge sampai maot. Aya sababaraha faktor anu ngadorong laku lampah tina masyarakat, di antarana aya keluarga nu teu teratur, kurang perhatosan ti kolotna, lingkungan anu goreng, sareng pilihan babaturan anu salah. Kurang perhatosan ti kolot oge pengaruh goreng kana kamakaran budak. Kolot anu teu ngagaduhan waktos sareng sibuk dina padamelanana teu tiasa ngendalikeun sareng marhatoskeun kana kegiatan barudakna. Ku sabab kitu diperyogikeun perhatosan sareng pendidikan ngeunaan promiskuitas dina keluarga supados aranjeunna teu salah paham ngeunaan pagaulan anu salah di tempat anu salah. Salaku tambahan pikeun keluarga, lingkungan di mana anjeun cicing oge mengaruh kana munculna lacur. Upami kaayaan di keluarga sae tapi lingkunganna goreng, maka batur bakal tetep kasorang. Ku sabab kitu interaksi di lingkungan ngagaduhan bagian anu langkung ageng didinya urang bakal manggih puluhan jalma anu beda. Lepat dina milih rencangan oge tiasa nyebabkeun urang dina salah pagaulan. Sanaos eta babaturan mangrupakan hal anu wajar, tapi urang kudu tetep hati-hati. Babaturan tiasa mangaruh urang. Aranjeunna tiasa nyebabkeun pangaruhan nu sae, bahkan tiasa terjun kana hal-hal nu negatif. Ku sabab kitu, pikeun nyingkahan pagaulan bebas, urang kedah ngadeketkeun diri ka Gusti Anu Maha Suci. Urang salawasna emut henteu ngalakukeun supados henteu ngalakukeun kalakuan anu goreng sapertos kitu. Mung sakitu nuhun dipihatur, hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.